Wilujeng enjing sadayana, Bapak Ibu guru anu kusim abdi dipihormat, sareng sadaya rerencangan anu kusim abdi dipikanyaa, langkung tipayun mangga urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Allah nu parantos masihan waktos ka urang sadayana. Dugi katiasa patepang rarai dina ieu acara. Puji syukur orang tiasa kempel di ieu tempat dina kaayaan sehat. Para hadirin anu dipihormat, dina ieu waktos abdi bade ngadugikeun kumaha pentingna hirup sehat kanggo urang sadayana. Dina kaayaan ayeuna aya pandemi COVID-19. Urang sadayana kedah atawa wajib ngajaga lingkungan sareng awak sorangan sangkan dijauhkan tina segala penyakit. Kumargi kitu, urang kedah ngalaksanakeun hirup sehat sadidinten ku cara anu sehat oge. Sapertos meresihan awak atawa ibak, meresihan kuku, nyikat waos anu rutin. Eta mangrupikan contoh hirup anu sehat anu sederhana. Contoh sanesna deui, lamun di lingkungan sakola nyaeta urang kedah micen runtah kana tempatna, nyiduh ulah di mana wae, batuk atawa bersin kudu nutupan baham sareng ngalaksanakeun kewajiban piket di sekolah. Sabab bersih teh mangrupikeun sabagian tina iman. Lamun saupami sadidinten urang tiasa ngajaga kabersihan, awak urang oge bakal sehat sarta dijauhkeun dina anu ngaranna penyakit. Sarta awak urang oge bakal bersih atanapi jauh tina kokotor. Sareng lingkungan di sabudeureun urang jauh tina kokotor. Urang kedah mika cinta kana kebersihan sangkan hate urang oge jadi bersih. Hadirin sadayana, cekap sakitu anu kapihatur diantara singket ti abdi. Pamungkas ti abdi bilih aya basa nu kirang antep seureuhna atanapi kecap anu kirang merenah larapna, mugi kersah ngahapunten. Hatur nuhun kana perhatosanana.